Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mu'minu alladhi yukhalitun nasa wa yasbiru ala adahum khairun minal ladzi la yukhalitun nasa wa la yasbiru ala adahum. Alhamdulillah hiji kabingah kanggo simkuring tiasa silaturahmi deui sareng jamaah al-amanah anu mana sateu acana dina sasih kamari hapunten kasuhun dibadalkeun patula patali aya pancen tugas anu teu tiasa diwakilkeun. Setiap menit, setiap jam simkuring ngaikhtiaran kanggo maparinan anu pangsaena ka iwatu iman sadayana. Namun dalah kumaha sakumaha name diuningakeun ku pangjajab acara oge kasepuhan qayyimul masjid urang kawates ku kamampuan sewang-sewangan. Oge alhamdulillah kalabat makalah anu dipayunan Bapak Ibu hapunten mung 10 rangkap tiasa diketik dugikeun ka 7 lamar teh sanes jasa simkuring kumargi kasibukan anu sanesna nyata tiasa diketik ku Cep Adit anu ayeuna janten kameramen gitu. Perjuangan anjeunna ngarengsekeun 7 lamar makalah ieu naon janten cukang lantaran sumpingna ieu makalah ka Masjid Al-Amanah Rancamanyar. Anu kahiji rasa deudeuh simkuring ka DKM khususna umumna ka jamaah Al-Amanah Rancamanyar yen ieu masjid teh sakumaha harepan tadi Bapak DKM kedah teras makmur. Simkuring salaku mubalig ngagaduhan kewajiban bukan hanya sekedar pergi dari rumah lantas bertausiah, tapi harus melihat masalah apa yang bisa kita bantu untuk kemudian menjadi kebaikan bagi umat. Anu kadua, simkuring ngaraos asa kabentar gelap. Ku ngantunkeunna salah sawiyo sepuh urang anu dinten Kemis dina jadwal pimpinan cabang Persatuan Islam Istri anjeunna hadir. Malih kabiasaan Allahu yarhamah almarhumah mah pami simkuring ngaos tara kahalangan pameunteuna ku nu sanes. Kan sok aya mustami teh pami ngaos teh ngahaja nyumput tina pameunteun nu sejen. Nah, ibu anu parantos ngantunkeun mah tara kitu. Jadi pami ngaos teh nagog gitu. Nah, wakil harita almarhumah di luar harita teh panginten nuju aya pamengan. Maka nalika ngantunkeun anjeunna semakin menyadarkan diri abdi bahwa al-amanah kedah teras diperjuangkeun. Kaderisasi tidak boleh berhenti. Kumargi Bapak Ibu, nalika Allah Subhanahu wa taala bade ngangkat darajat hiji hamba, mangka di antara carana Allah masihan masalah. Dina surat Al-Insan Allah Subhanahu wa taala ngadawuh
hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Estu kami Allah parantos ngayugakeun manusia teh min nutfatin amsyaj, tina cimani anu pacampur. Kangonon urang diciptakeun nabetalihi, urang diciptakeun ku Allah, urang diriungkeun di Masjid Al-Amanah, urang dihirupkeun pareneng ejeng dulur, urang dihirupkeun gaduh jamaah teh nabetalihi sorang. Ieu teh ujian Bapak Ibu. Abdi sumping ka dieu penuh dengan ujian. Bapak Ibu sami ujianana hararabot, tidak ada yang mudah. Kami kedah diungkapkeun beberapa hari ke belakang pun bojo teu damang. Meminta untuk istirahat. Tidak 1 jam pun ku abdi dipasihan. Sor abdi sing sabar, umat langkung meriugikeun aa. Jadi dari pagi sampai malam itu terus berputar gitu. Kenapa hari ini abdi membiasakan bikin player dibantos ku Adit? Yang pertama dalam rangka mengajak pengajian, yang kedua ingin agar menjadi pelajaran gitu, bahwa kami berusaha untuk memberikan yang terbaik, maka mudah-mudahan umat semakin bersemangat untuk hadir di pengajian gitu, semakin bersemangat untuk memakmurkan masjid. Nah maka mudah-mudahan naon nu parantos kajantenan ngantunkeunna salah sawios sepuh urang, istilah nama naon Bu, mati 1 tumbuh 1000. Meninggalnya Allahu yarham guru urang nu langkung payun kedah langkung mecut diri urang yen perjuangan ieu teh kantun naros urang bade kumaha gitu. Anu tos ngantunkeun mah tos cupar kawajibanana, nah kantun urang anu ayeuna masih keneh jumeneng bade sapertos kumaha urang merjuangkeun kahadean ieu. Anu kadua, pola kaderisasi kemasjidan kusim kuring disodorkeun kumargi aya kamelang kahariwang. Sok sieun perjuangan di Masjid Al-Amanah Rancamanyar teh seumur jagung, tidak lantas terus berkelanjutan. Maka harapan ayana pembahasan ieu teh sakedik atanapi seueurna tiasa namihan bahan emutaneun urang sadayana. Mangga ku Bapak Ibu di tapakuran sabada ngantunkeunana guru urang saha gentosna. Teu acan aya gentosna tos aya deui anu ngantunkeun. Nah ieu teh luar biasa. Simkuring ninggal bagi Al-Amanah itu bertubi-tubi Bu ujian teh. Nah jika ujian ini tidak lantas menyadarkan kita, maka harus seperti apa lagi Allah menyadarkan orang gitu. Maka mudah-mudahan oge piduati sadayana bade abdi, Ustadz Ropiki dan ustadz-ustadz yang lainnya, Pak Haji Usep, kemudian Pak Yuyun, Pak Karsa, kami diberi kekuatan untuk tetap istiqomah sama-sama memperjuangkan Masjid Al-Amanah. Rasulullah SAW menggambarkan bahwa al-mu'minul ladzi yukhalitun nasa wa yasbiru ala adahum khairun minal ladzi la yukhalitun nas wa la yasbiru ala adahum. Orang yang bersabar dengan gangguan manusia itu lebih baik dibandingkan orang yang beruzlah. Beruzlah itu memisahkan diri. Kapungkur waktos aya kene Allahu yarham parohmana. Beliau adalah muwakib Masjid Urwatul Wusqa, Madrasah Urwatul Wusqa. Waalaikumsalam. Terus kapungkur teh kantos Pak Haji Rohmana teh mengakadkan rumah dinas Ustad anu ayeuna dianggot TK RA. Simkuring ngarenovasi harita duka seep 10 duka 15 juta yang pada akhirnya caroplokan deui kumargi
tembok baheula dipaksakeun ditempel di pan muragdi tadina hayang murah. Berpikir, duh lamun kuring maot pun anak teu jadi ustad berarti budak teu layak cicing di dieu. Nah, selain itu desas-desus ucapan jamaah itu tidak semuanya pro. Selalu ada saja kontra. Apa hikmahnya? Pi pahalaeun urang. Pahala tina naon? Tina sabar. Ngeunah weh cenah cicing dina imah wakaf itu bahasa. Padahal urang teh digaji lain ku manehna, hirup lain ngandalkeun manehna, tapi itulah hidup. Nah, maka kita bermusyawarah dengan istri, urang kaluar ti dieu. Ka mana duka pokona mah kaluar heula we. Nah, tiba-tiba Allah menyentuh bapak mertua mangmeserkeun tanah anu pajajang akin runtah hungkul eta teh Bu Haji. Pamiceunan runtah bangke sagala rupa. Itu sampai ka naon ngaruang ku tanah teh ke tepi-tepi kana jalan teh. Ayeuna dihandap we pun rorompok teh ningannya. Nah, itu kulantaran teu dugi-dugi di saeur teh. Nah hadukeun ka ngalih kadinya lokasi teh karena menjaga. Tapi ketika berbagai masalah muncul dengan setekad kuat dalam hati berjanji tidak akan keluar dari Los Cimaung. Tos tidinya teh masalah teh Pak, wah terus bertubi-tubi. Sampai sekarang tidak berhenti telinga mendengar dan tidak berhenti mulut berbicara. Sampai ka upami dibandingkeun sareng ujian anu katampi ku Rasulullah SAW, kanggo urang mah teu aya nanaonan. Nabi mah ngalaman keur khutbah Jumat sahabat ngalaleos. Ieu Rasul keur khutbah Jumat, sahabat kalah bubar. Naon? Ningali tukang dagang ngaliwat. Ketika itu ada kafilah dagang kulantaran penuh dengan pibatieun bubar. Tapi Rasulullah tidak berhenti berdakwah. Kenapa? Ku Allah diemutan di antausna kisah tentang Nabi Yunus alaihissalam. Tidak bersabar dalam ujian, kemudian keluar dari medan dakwah, akhirnya dimakan ikan paus. Maka abi oge sami mengalami berbagai tekanan, keur mah urang teh capek, mana diomongkeun ku batur kitunya. Wah, ripuh. Sampai saya pernah mengalami sakit. Sampai Pak Haji ngintun ieu kangen water, abi emut we. Itu teh da sanes ku gering-gering teuing Pak Haji. Da Pak Haji ge terang harita teh bumi teh kan can beres. Gitu. Sampai ka Pak Haji nganterkeun laleueur si jalanna teh. Tapi yang lebih tertekan adalah hati dan pikiran. Nah, anu ngajadikeun kuat abdi saha? Pun biang. Gitu. Dengan doa, nasihat seorang ibu tetap bisa bertahan. Itu diantaranya. Jadi pelajaran kanggo abdi oge kanggo urang sadayana, ketika Allah bade ngangkat level urang, ku Allah pasti ujianna ditaekeun. Maka mudah-mudahan ujian untuk PDKM khususnya, umumnya untuk jamaah al-amanah, ieu teh sinyal ti Allah, al-amanah bade naik kelas. Al-amanah bade dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka diantarana teu leupas tina takdir Allah. Abdi teu badanten jeung PDKM. Ayeuna bahas tentang kemasjidan teu nya, teu nelpon tengah japri. Tapi kenapa pas? Mungkin inilah diantara sinyal Allah bahwa masjid ini akan naik dan mengangkat derajatnya bersama-sama. Bapak Ibu nunyukeun ku Allah, upami disimpulkeun makalah 7 lamar ieu teh aya 3 aspek dina pemakmuran masjid atanapi kaderisasi masjid. Anu kahiji aya aspek idaroh. Idaroh teh kelembagaan. Jadi siapa yang mengurus gitu idaroh teh. Anu kadua selain aspek idaroh teh aya disebut aspek imaroh. Imaroh mah kumaha cara ngamakmurkeun, eta disebutna imaroh. Anu katilu aspek riayah. Pamiri ayah mah berbicara tentang bagaimana mengurus. Jadi eta mah tentang sarana prasarana. Idaroh anu ngurusna, imaroh kegiatanana, riayah bangunan sarana prasarana. Jadi idaroh, imaroh, riayah. Nah ieu anu urang sasarengan teras diwewegan di Masjid Al-Amanah.
Idarohna ketua sekretaris bendahara bidang naon diperyogikan itu idaroh. Imarohna kegiatan naon wae anu kurang diperyogikan. Kumaha cara membuat kegiatan? Cara membuat kegiatan itu menghimpun dulu masalah apa saja yang ada di sekitar kita. Misalnya engke disurvei ku obrolan oge tiasa. Hari di antara orang aya teu nu can bisa maca Quran misalnya. Maka kegiatanna teu muluk-muluk naon diajar maca Quran umpamana. Atanapi nalika ditaroh jamaah aya teu nu teu acan tiasa raraban salat, bacaan salat. Oh cenah abdi teu acan terang. Maka tidak muluk-muluk program teh ustad pangajelaskeun salat ti takbir sampai salam jeung hartina jeung doana jeung dalilna misalnya. Nah, itu aspek imaroh. Pami aspek riayah mah fasilitas. Seperti kieu Bu, sok aya kasus tinggalnya anu ka masjid mah canak nu saena piceun nu awonna naon Pak? Leungit senal. Datang senal capit, mulang senal Indian. Nah, diteleuman ieu teh nya salah bangsat atawa urang anu kedah evaluasi. Nu kahiji memang bangsa atau salahnya maling. Anu kadua bisa jadi kita yang harus mengevaluasi apa? Mungkin harus ada rak senal make kunci tuluy aya nu ngajaga. Tah gitu. Jadi ketika ada masalah teh kita selalu berpikir positif. Contoh misalnya tadi ketika ada permasalahan tentang bab imam. Bagaimana kita melihat positifnya? Oh berarti peryogi aya musyawarah evaluasi apakah mingguan, apakah 2 mingguan, apakah 3 mingguan atau bulanan. Jadi setiap masalah teh kita tampung kemudian kita cari solusinya seperti apa gitu. Nah sahami Bapak Ibu di antar ustad oge cigah kieu nya simkuring diajarkeun ku Ustad Iwan Allahu yarham. Kumaha carana ngabejaan ustad salah ngajelaskeun tapi teu ngabebeutkeun kana harga dirina. Kumaha carana? Ayakeun kagiatan anu ngajelaskeun yen manehna teh salah. Contoh misalna, aya ustad anu ngajelaskeun yen tahajud teh meunang berjamaah umpamana. Padahal dalil menunjukkan bahwa Rasulullah ketika tahajud berjamaah itu Rasulullah tidak mengajak, tapi aya sahabat anu ngahajang ngiringan bahkan ku Rasul dipanjangkeun bahkan enjing teh Rasulullah teu kaluar deui sangkan ulah berjamaah. Dijelaskeun tah ku ustad teh, urang ye salaku kokolot, salaku senior hoyong ngawartosan ka ustad eta yen eta teh salah, kurang tepat. Kumaha carana bikin kegiatan, sanu ngayakeun kegiatan sebuah lembaga atau seseorang atau sebuah majelis anu memungkinkan dia datang. Ustad datang biasana kudu saha mubaligna. Ustadna ustad. Saha ustadna ustad? Ustad Jae nya. Kemudian Ustad Amin. Nah, maka sang penyelenggara ngaharewos ka ustad. Ustad kieu permasalahan. Oh nya kahartos. Nah, engke ku ustad dijelaskeun kumaha hukum tahajud berjamaah. Disampaikan permasalahan tapi tidak langsung melalui mulut yang tahu masalah, meminjam mulut, meminjam tangan, meminjam badan untuk apa? Menyampaikan permasalahan. Bermain cantik. Tah eta bermain cantik cegah Persib gitu. Nah, pada ayeuna elehnya. Nah, ketika hasil kita serahkan kepada Allah, tapi dalam ikhtiar urang sasarangan gitu. Nah, maka Bapak Ibu dalam hal ini adalah pekerjaan jama'i bukan pardi, ke pekerjaan komunal bukan individual. Jadi sasarangan urang runut hiji-hiji secara umumnya Bapak Ibu. Salarasna makalah ieu adalah makalah dalam konteks pengurusan Masjid Persatuan Islam. Simkuring tos ngarasikoan, nah dijelaskeun ka amanah kan belum menjadi pimpinan jamaah. Justru sengaja supaya menjadi ilmu bagi kita semua itu. Nah, nu kahiji aspek idaroh kelembagaan. Tina aspek idaroh kelembagaan di Masjid Al-Amanah yang pertama yang perlu kita perhatikan adalah kepengurusan. Maksudna secara umum tina naon nu diserat dina makalah pelajaran anu kahiji peryogi ada kejelasan siapa ketua DKM, siapa sekretaris DKM,
siapa bendahara DKM, terus misalnya perlu bidang peralatan kanggo nyimpenan sapu umpamana dibuatkan, terus misalnya bidang naon, atau tosnya cenah cekap ketua sekretaris bendahara, tapi dijelaskan ketua tugasnya naon, naon kewenangannya apa sampai di mana, sekretaris tugasnya naon, kewenangannya apa sampai di mana, bendahara tugasnya naon sampai di mana, kewenangannya, supaya jelas. Oke, anu nyepeng ceceh bendahara, anu nyepeng data ustad sareng jamaah sekretaris, anu ngadamel kebijakan ketua. Jangan sampai teh ceceh aya di ketua, ngadamel kebijakan bendahara pora pabaliut. Nah, itu yang biasanya menjadi di antara sumber masalah. Nah, di mana eta teh netepkeun eta teh tidak bisa sambil ngobrol di sisi jalan atau di warung kopi, harus melalui musyawarah mufakat. Itu duduk bersama dengan kepala yang dingin, sama-sama punya semangat untuk memajukan masjid. Nah, itu dari sisi kepengurusan. Pan di Al-Aman sudah berjalannya eta teh gitu. Tinggal naon komunikasi da kunci nama bade di masjid, bade di rumah tangga komunikasi. Simkuring mah sering Pak Haji uih pangaosan pun bojo tos peureum kunci kamar panto kamar dikunci Bu Haji bari dihartoskeun naon kan keur mah urang teh capeknya mana lapar gitu, ayo kamar dikunci naon ieu maksudna baeud dah gitu pan. Gas motor ka mana peureum di masjid mawa sangu goreng umpamana, lamun urang teh henteu tabayun. Nah, ternyata naon pas di Paluruh panuju usum nganenan panto muka wae antosnya kunci da bapana teh aya wae supaya naon, supaya budak teu katirisan. Tuh geuningan aya ditaroskeun di Paluruh, oh ieu masalahna teh gitu. Nah, itu teh mau di rumah tangga mau di masjid selalu ada kesalahpahaman. Selain itu setan kan dalam sebuah hadis digambarkan rajana jin, rajana setan manggil si iblis teh. Sok cenah laporan marane geus nyieun amal kasetanan naon wae. Ini menggoda manusia cenah ku kuring digoda jadi kieu. Wah, kabeh laleutik lah amalna. Terus aya seorang jin, seorang setan golongan jin, tah kuring mah cenah bisa ngajadikeun salaki jeung pamajikan papira. Nah, anjeun cenah setan anu pangsetana. Jadi program jihad, program kerja setan anu paling good teh lamun geus bisa ngajadikeun jelema jeung jelema pasea. Kenapa? Kulantaran lamun geus teu akur, program sebaik apapun sudah tidak bisa. Maka dalam sebuah ikatan aya 4 hal anu kedah dijagi. Nu kahiji tadhiyah, rela berkorban. Nu kadua tausiah, ikhlas untuk saling menasehati. Ari nasoha teh hartina teh nu kahiji tina annashu al asalu, hartina teh madu. Jadi nasehat teh nepikeun cariosan anu panghadena, cigah madu anu dipeureut dicanak anu pangsaena. Nu kadua annasu teh hartosna teh selain madu teh naon? Ngaput. Naon nu dikaput? Perkara anu bolong tina raksukan urang. Jadi yang disebut saling menasihati itu yang pertama memilih perkataan terbaik untuk disampaikan, yang kedua menutupi aib orang lain ku urang diwartosan walaupun tidak harus orang lain tahu gitu. Misalnya naon acuk wargi urang teh bolong, urang apa batur teu apaleun, sampeurkeun lalaunan eta raksukan bolong gitu. Nah, itu adalah nasihat, hakikat dari nasihat. Nah, di masjid hal-hal seperti itu diatur diantaranya melalui kepengurusan. Anu kadua, legalitas keberadaan Masjid Persatuan Islam. Nah, kanggo Al-Amanah sapertos kumaha ngamalkeunana kan kamari ku Ustad Enar dipangdamalkeun nya.
nomor ID masjid, itu sudah ada informasi bahwa pamili kota mah Bapak Ibu ngadirikan masjidnya jantan ribet, kedah aya izin, kedah aya itu, kedah aya ieu, di urang mah teu acannya. Nah maka upami teh mah bade tiasa diikhtiaran gitu, bisi urang aman kayak anak incu urang digugat ku pamarentah jeung sajabana. Nah maka bisa juga dipersiapkan tentang legalitas masjid. Anu katilu taskieu pengurus masjid tadinya disebatkeun. Oge peryogi ada kejelasan berapa tahun masa jihadnya, apakah 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, itu rupi-rupi. Benten masjid, benten kebijakan. Di mana kita menentukannya? Balik deui kana musyawarah. Nah, kirang langkung di halaman kedua, struktur kepengurusan masjid itu sekretaris, bendahara, bidang imaroh teh bidang yang memakmurkan. Jadi bade kegiatan naon wae ditentukan ku bidang imaroh kayak laporan ka DKM. Terus bidang riayah mah bidang anu ngurus tentang sarana dan prasarana. Jadi henteu sadayana ku ketua. Pan organisasi teh berbagi beban dan berbagi peran. Upami di hiji organisasi, di hiji masjid sagala kunyalira, hiji waktos ketika ada tekanan ciga ieu mun benda ditekan terus karena cai kumaha ngancul nya, maka tekanan itu akan mampu diredam kalau lebih dari satu gitu. Jadi orangnya pan gaduh batas, orangnya manusia yang ada batasnya. Cigah kieu pami ngayakeun kegiatan tanggung jawab sekretaris misalnya nyusun acara, tanggung jawab bendahara milarian artos, tanggung jawab ketua menerima laporan dari sekretaris dan bendahara terus engke mengambil kebijakan gitu. Nah ieu pentingna saling berbagi tugas teh supaya ketika ada tekanan tidak meledak karena berbagi peran. Nah jadi pentingna komunikasi. Lamun di rumah tangga mah kieu Bu, lamun si bapak miwarang wae ka ibu kudu atoh, atau lamun bapak disuhunkeun wae bantosan ku ibu kudu atoh. Berarti pasangan hidup kita masih menganggap kita ada. Tapi lamun rumah tangga geus masing-masing tiis we. Bapak teh ninyuh kopi ku sorangan, dek tuang nyangu heula ku nyalira, tara pataros tara nyungkeun bantosan ta eta anu bahaya mah. Alhamdulillah cenah mah di rumah tangga tara aya masalah sagala kunyalira masing-masing. Ta eta teh nu rieuh nu kitu teh. Tapi lamun gek calik bapak teh payun teh Bu punten kopi. Itu berarti teh ibu teh dihargaan ku si bapak teh ibu teh aya. Atau samulihna ibu Pak jug keur masak teh jug eureun. Pak punten gasna seueur pangmeserkeun. Itu berarti bapak dihargai, bapak itu ada. Tidak usah atuh sorangan atau gitu. Nah itu teh gambaran di rumah tangga sami di masjid oge ketika cek pada DKM teh Pak punten abi nyukeun bantosan bab anu. Padahal DKM ge tiasa. Kenapa meminta kita? Karena menghargai kita ada. Komo Bapak Ibu pola Masjid Jogokarian mah lamun aya karuksakan AC digambarkeun ku anjeunna terus panto rujad misalnya kaca peupeus eta teh dicana kana riungan ieu AC reksak saur DKM Jogokarian di Jogja. Mangga aya usul ti jamaah ngacung eta sadaya wah ieu Pak Ustad tong kanu sanes ku abdi we di dangdosan. Nah itu komunikasi terus nya kumaha cegah dina rumah tangga teu komunikasi we sabaralami di rumah tangga sadinten pokoknya saminggu gitu sadinten teu komunikasi wah lieur kana mastaka teh gitu moal beres gitu. Ayeuna Bapak Ibu sim kuring moal tiasa nyarios ayeuna di payun Bapak Ibu lamun komunikasi sim kuring sareng pun bojo tidak betul. Tadi kaluar ti bumi tabuh 6:30 wayah kieu can pernah kalau komunikasi tidak jalan rungkan maka diolo gitu. Mohon diolo
naon teteh aa ngaos kadangdang bada asar bada maghribna majeng ka alamanah rancamannya aya nu bade digale hoyong naon eta teh diolona teh luar biasa naha sok Bu ngurus murang kalih ti enjing-enjing dugikeun ka wengi caroge teu aya kumaha eta Mas Taka sampai kaya bahasa kieu mending keneh ciga aa ngaos daripada abdi mana cicing di bumi budak teu ecag-ecag tuh ya jadi curhat. Nah maka apa yang perlu dibangun komunikasi. Jadi naon teh say hello ibu nuju naon bapak nuju di dieu sakamunnya urang Pak menit tah geuning alhamdulillah menit nu kieu-kieu we laporan justru eta teh komunikasi gitu komunikasi. Nah sami di masjid oge gitu maka kita bangun komunikasi. Terus persyaratan pengurus masjid. Nah imah versi Persatuan Islam. Nah ke versi Al-Amanah juga kumaha mangga bahwa pengurus itu minimal anu tadi anu sok ka masjid, tahu tentang seluk-beluk masjid. Kenapa? Karena yang dimakmurkannya itu masjid. Nu kalima administrasi kemasjidan oge sawaktos-waktosna peryogi. Kanggo naon? Kanggo mengukur. Gitu contoh misalnya Bapak Ibu absensi dina pangaosan peryogi teu peryogi eta teh kanggo naon engke pas tos sataun ditinggal saha ieu anu osop jeung nu tara gitu misalna eta mah absensi mah bade diserat bade misalna tos nganggo kolom kita bakal katingal 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun sampai ka Bapak DKM misalna rengse tina jihadna 5 tahun oh nami ieu mah sok aya nami ieu nu tara aya oh nami ieu kadang aya kadang teu aya kanggo naon pertimbangan naon kanggo pengurus selanjutnya nama ieu cenah sok aya wae teh gitu. Nah eta diantawisna. Terus administrasi keuangan masjid itu oge peryogi kanggo naon nya nu tadi jalmi teh teu sadayana pro ka urang teh aya anu kontra aya nu teu ngadukung ketika aya pertanyaan oh kamari ngayakeun pangajian aya batiannya kamanakeun eta bati. Nah, ketika DKM bersama pengurus membuat sebuah laporan keuangan tah boro-boro nyesa minus. Nah, maka ada laporannya. Nu katujuh pengawasan. Nah, pengawasan di dieu teh dari rancangan rangkaian anu tadi. Aya pertanggungjawaban ka saha gitu. Aya misalnya pamili qaimul masjid Al-Amanah tiasa pengawasannya melalui musyawarah. Jadi ngalakukan musyawarah ya dilaporkeun sagala rupina. Komo aya nama Pak Bu ieu kan aya grup WhatsApp. Nah tiasa didinya oge laporan tentang kegiatan, laporan tentang keuangan, sanes ria tapi menjaga tuhmah, menjaga tuduhan yang tidak baik gitu. Kedah dibentenkeun antawis ria sareng kita laporan untuk menjaga kepercayaan. Nah eta aspek idaroh kepengurusan. Nu kadua aspek imaroh kemakmuran. Naon wae nu kedah dimakmurkeun di Masjid Al-Amanah, nu kahiji peribadahan. Sabarta salat 5 waktu, salat Jumat, imam, khatib, muazin, jamaah. Nah, pengaturannya seperti apa? Contoh, A. Pembinaan salat fardu 5 waktu. Nah, salat fardu 5 waktu teh anu tadi misalna naha imamna bade dijadwal atanapi moal. Atanapi imamna cekap ku Bapak DKM itu diputuskan melalui musyawarah gitu. Jadi setiap usulan, setiap kritikan anggap itu sebagai sebuah jalan untuk menuju yang lebih baik gitu. Abdi di 2 tahun kapengkar pamita lepat mengurus Masjid Al-Firdaus itu tidak selalu manis itu dugikeun kieu atuh Bapak Ibu sering ngalaman keur pangaosan di telepon eta cenah son teu kadangu keluar tapi setiap ustad naros ngajawab sok kumaha eta Bu kadangu henteu cenah pan mata ngajawab sebenarnya kadangu gitu. Nah itu wah luar biasa. Terus sampai ke
naon dikritik tentang listrik, tentang air dan lain sebagainya, selalu ada. Nah, maka kritikan-kritikan itu kita bawa ke musyawarah. Tah, kieu kanyatanana hatur nuhun kana kritikanana dibejar beaskeun hiji-hiji. Nah, maka dengan seperti itu engke naik level kepercayaan dan lain sebagainya. Pembinaan sholat Jumat tentang jadwal nasaha gitunya, kriteria imamna. Contoh di dia, khotibnya menguasai ilmu agama, berakhlak mulia, sewaktu berkhutbah posisi berdiri jika mampu, bersuara keras, jelas, terdengar oleh jamaah, suci daripada hadas dan najis, menutup aurat dan seterusnya. Terus materina naon wae. Termasuk ke Bapak DKM dan teman-teman pengurus al-amanah berhak untuk menggambarkan kepada khotib nuju aya permasalahan naon di al-amanah. Maksud permasalahan dirinya teh naon nu diperyogikeun ku jamaah. Gitu. Kumargi teh termasuk karena peta dakwah Bapak Ibu. Anu tadi contoh nama jamaah al-amanah teh peryogi ilmu anu sok we jelaskeun ka ustadna. Ustad pangjelaskeun anu. Bukan berarti ustadna jadi ustad pesenan, bukan. Tapi kan ustad teh ngadugikeun ilmu teh kedah aya gambaran heula. Naon anu kedah didugikeun? Tepat sasaran gitu. Nah, anu salajengna pembinaan muazin. Muazin oge engke peryogi aya ikhtiar. Bagaimana agar yang azan itu semakin bersemangat. Dengan cara apa? Dengan cara misalnya Pak DKM mengadakan seleksi muadzin anu pangsayeuna adzan. Tapi terkedah diseleksi di al-amanah mah di jadwal muadzin gitu. Nah, itu bisa. Lajeng sistem kejamaahan di antawisna engke aya jamaah salat, aya jamaah masjid. Maka urang peryogi terang anu sok salat berjamaah saha nya disebut jamaah salat. Terus anu disebut jamaah masjid anu sok ngiring pangaosan saha gitu. Nah, eta teh kanggo ukuran kapayuna pengurus selanjutnya. Nu katilu imam rawatib. Nah, anu tadi. Jadi anu tadi dijelaskan ku Pak DKM di awal pembahasan, sesungguhnya di masjid yang lain mah sudah berlaku Bapak Ibu. Jadi di masjid anu sanes mah ayeuna teh sudah mulai diterapkan imam itu matuh di masjid batur mah. Itu sudah mulai diterapkan, Pak. Nah, sampai ka untuk beberapa masjid anu berkemampuan cukup sampai ka aya gaji imam, aya gaji muadzin, aya gaji tukang bebersih, itu beda-beda gitu. Nah dugikeun ka ditangtoskeun cegah kitu imam rawatib teh yang pertama supaya bertanggung jawab. Jadi setiap salat teh aya di awal waktu, jangan sampai tidak ada nuadzan, jangan sampai tidak ada imam. Nah, bagaimana kita menyerap untuk Masjid Al-Amanah racamnya ini? Uih deui melalui musyawarah. Tidak ada yang tidak bisa dibicarakan gitu. Sadayana oge tiasa diobrolkeun, sadayana oge tiasa dicarioskeun. Tah, urang ada mah kriteria fasih dalam bacaan, akhlak yang baik, berada di sekitar masjid, memimpin sholatnya mampu sungguh-sungguh dalam beribadah, memiliki sikap terbuka dan mau belajar. Nu tadi ketika ada kekurangan dan kesalahan teh siap untuk diberitahu, memberikan bimbingan dan nasihat, memiliki kepedulian, berkoordinasi dan kerjasama itu. Bahkan dina buku anu kesimpulan dikutip, sebaiknya imam rawatib bukan pengurus masjid. Nah, ini teh hanya sekedar usulan. Apa maksudnya? Jadi aya nu ngontrol, aya nu ngalaksanakeun. Tapi ketika keputusan musyawarah tos we pengurus anu jadi imam rawatib, tidak apa-apa juga. Tos we urang jadwal sadayana kabagian teu naon. Da ieu mah teknis Bapak Ibu. Da intina mah naon? Masjid kudu makmur. Contohnya pola urwatul wusqa ayeuna di Elos. Aya bapak-bapak sok cicing wae sisi jalan. Sepuh-sepuh di masjid mikir ngemut, ieu kumaha carana jalmi daek ka masjid. Nah, hiji waktu ngelol ka masjid adan. Wah, sina adan. Jadi getol Pak, asa dihargaan mulanya. Sok sanajan pabaliut syahadat asyhadu alla ilaha illallah jeung asyhadu anna muhammadar rasulullah tibalik jarempe we jamaah teh bari rada keheul seutik. Patoya teh keun bae da karek asup gitu.
Nah, sampai kan terjadi seperti itu. Kenapa? Karena pada intinya ingin mengajak orang lain datang ke masjid. Tentang pola, deui musyawarah. Cigah kieu Bapak Ibu. Masjid itu cigah sekolah. Aya santri lama, aya santri baru. Aya murid lama, aya murid baru. Murid lama ibadahna khusyuk sesuai dengan aturan di awal waktu wajar, dan murid lama ngaos nage tos lami. Torojo teh aya murid baru ya ke Masjid Al-Amanah teh gitu. Belum sebagus ibadah yang lain. Terus misalnya benten sareng urang. Nah, maka bagaimana caranya supaya mengikuti Quran Sunnah itu perlu tahapan. Gitu, perlu ada levelnya. Tidak bisa orang gurung-gusuh. Torojo teh maneh salat kudu ciga urang. Namun tertiga orang maneh tong sholat di dia tidak bisa, tapi harus ada tahapan. Kumaha ye? Anu tadi gaya Ustad Iwan Allah jarang ayakeun kagiatan anu bisa nyadarkeun jalmi eta tapi henteu asa kateke. Kumaha? Oh bener orang salah euy. Nah jadi dia berpikir melalui apa? Melalui nasihat anu tadi cek Pak Haji mah bermain cantik gitu. Jadi teu asa ditunjuk irung tapi benang. Oh itu kesalahan saya. Nah itu diantaranya. Nah anu sajana layanan pengajian ge macam-macam Bapak Ibu. Terjadwal dan bersilabus. Wah komo ieu mah tos hebat. Anu tadi berarti nu ngadamel silabus teh saha? PDKM dan pengurus. Kan tos saya nanya ka Pak Ustaz Ropiki kan tos masihan tugas bab fikih kan gitu. Abdi lebih membahas kepada tafsirnya. Nah engke Pak Haji Usep membahas apanya, Pak Ustadz Yuyun membahas apanya, Pak Kasam membahas apanya. Dipertegas lagi mah enggak? Misalnya dari bulan depan, bulan Agustus, dipertegas di Pak, Bapak membahas ini, Pak Ustadz ini. Itu sudah menjadi hak dari PDKM dan teman-teman. Kumargi sakali deui PDKM dan teman-teman yang lebih tahu apa permasalahan yang ada di Al-Amanah gitu. Nah, anu salajengna peryogi aya majelis taklim kaum ibu-ibu. Nah, Pak. Kumargi aya masalah anu ketika ditanyakan di depan bapak-bapak malu. Gitu. Itu mah mau mubalignya laki-laki atau mubalignya perempuan. Da Rasulullah ge sebagai laki-laki sok jantan mubalig kanggo ibu-ibu. Mung pertanyaan aya pertanyaan-pertanyaan khusus, maka perlu aya majelis ibu-ibu gitu khusus kanggo ibu-ibu. Terus pengajian yang terpadu antar masjid. Misalnya pengajian giliran. Biasa dicobian misalnya Al-Amanah, Hidayatul Islam, Al-Ikhlas. Jadi grup bringka. Bringka dieu eta teh kanggo naon? Menyedot perhatian masyarakat. Hayu tah sakapeung mah ku cara bringka dieu teh rada ayaan gitu. Seperti itu. Nah eta diantawis cara eta oge. Bisa dicoba cara yang lain. Lajeng nu kalima prayogi aya remaja masjid. Tah ieu si ai teh semangatna luar biasa. Komo lamun anjeunna difasilitasi kanggo ngajak batur gitu. Generasi punten Bapak Ibu. Mustami Abdi nu ayeuna 2022 itu adalah mustami yang dibina dari 2009. Jadi budak leutik ololeho 2008 ayeuna terjantan mustami di pangaosan bapak-bapak ibu-ibu. Jadi melakna ge ti 2008. Pami abdi teu tiasa sabar ngabina remaja ti 2008 tidak akan punya mustami. Da sadayana ustad boga kebon masing-masing. Hese Pak. Jadi ustad anu hayang asup ka kebon batur tidak semudah itu. Semua ustad punya binaannya masing-masing. Maka ketika kita berusaha ada kaderisasi di antara melalui ikatan remaja masjid, eta teh mustami urang ke depan. Jamaah urang ka payun, pengurus urang ka payun. Saha entong tebih-tebih marurang kalih urang. Gitu. Engke berperana ieu sebagai naon gitu. Murang kalih urang anu SMP kan ayanya di bumi, murang kalih urang anu SMA, sina ngalariung geura sok gitu, difasilitasi. Genap pelayanan pendidikan aya RA diniyah, kemudian diniyah usia tingkat dasar, menengah, atas, pesantren Ramadan, pendidikan wanita khusus kanggo ibu-ibu itu bisa diikhtiarkan.
kumaha cenah kanggo sekup al amanah nya kecil-kecilan we anu kantos diajengkeun ku abdi ngayakeun ngawuruk murang kalih ti magrib ka isya sacenah diwurukna nya uih deui barudak urang we ari barudak batur mah cantang tos percanten ka urang teh aya budak urang pan hayu ka masjid naon Pak ka masjid ayo jeung bapak ngaos pan bapak mah teu bisa ngaos pan maneh teu bisa urang teu bisa hayu urang sarua-sarua teu bisa di masjid sugana engke jadi bisa gitu misalna nya cohagna gitu nya murang kalih nyari rawe sina ka masjid gitu ti magrib ka isya ngobrol tentang naon tentang agama tentang maca Quran dan lain sebagainya. Nah eta diantawis gambaran layanan pendidikan. Teras nu ka-7 halaman 5 ibadah sosial kemasjidan ini sudah luar biasa. Bagaimana kolaborasi Al-Amanah, Hidayatul Islam, Al-Ikhlas dan masjid yang lainnya dengan program Taman Keajaiban Sedekah itu sudah berjalan. Itu harus dipertahankan. Kumargi sakapeung mah dakwah teh lebih efektif bil kuah daripada bil kudwah. Bil kuah nganggo kuah ngirim sayur gitu lebih efektif tibatan bil kudwah gitu. Nah, jadi dengan berbagai pendekatan. Contoh sederhana atuh. Jadi diseratkeun ku Sim Kuring. Pada KM, imam masjid, sekretaris, bendahara masjid harus sering bertanya ketika ada jamaah yang tidak hadir. Kamana kamari teu ngaos? Ih, ada teh ditaros kitu teh jamaah. Abdi cenah ditaros. Berarti cenah abdi kudu getol gitu. Jangan sampai ada jamaah yang berpikir cenah urang mah eueuh ge teu ditanyakeun cenah. Nah, maka misalnya kita berpikir da urang ge pengurus capek boro-boro nanya kitu. Tah beda darajat, beda pahala, beda ujian. Saya sering berpikir seperti itu. Nah, urang mikiran batul, urang ge pikiran diri sorangan, sok mikiran masing-masing. Tapi setelah ditapakuran nya pan urang teh dibere karunia ku Allah. Aya leuwih ti batur matak aya nu percaya ge. Berarti pi pahalaeun ge langkung abot deui gitu. Wah berat Pak lamun naon dilajengkeun ku nasihat Ustad Iwan. Umat sina curhat ka antum, tapi antum teu meunang curhat ka umat. Sok bade kumaha Pak? Jadi da urang ge jelema nya boga kasusah, tapi cek Ustad Iwan teu meunang curhat cenah ka umat. Umat sok curhat ka anjeun gitu. Wah, luar biasa. Nah itu diantara gambaran bahwa memang hidup itu tidak adil, tapi aya nu maha adil saha Allah. Moal hiji oge kahadean nu teu dicatet jeung Allah moal salah mere pahala. Setiap perjuangan pasti ku Allah dibalas ku kahadean itu. Nah kemudian ada kegiatan ekonomi kemasjidan melalui hal-hal yang bisa meningkatkan kas keuangan masjid. Eta mah mangga tiasa dimusyawarahkeun. Terakhir aspek riayah, pemeliharaan dan penataan terkait dengan arsitektur, desain masjid, gitu nu kadua pemeliharaan kerusakan, sajadah, peralatan elektronik, lomari, rak sepatu, papan pengumuman. Ieu mah tos araya di Al-Amanah mah gitu. Sebuah karunia Bapak Ibu. Pemeliharaan kebersihan, halaman, lingkungan, terus di pagar mah teu kadahnya da terus janten pagar bumi tatanggi gitu. Tempat parkir alhamdulillahnya teu kedah digegenah gitu da tos silih ngagegenahkeun anjeun gitu da anu tadi ge wargi hungkul gitu. Jadi ku sararea diberesan, ku sararea dirapihkeun gitu. Coba di masjid nu sajen mah Pak kudu sagala ngamodal masjid. Dia makan tos raos. Penghijauan dan pembuatan taman, wah taman tos luar biasanya, taman tatangi, taman bunga gitu, terkena seueur ngemut gitu, taman pepoean gitu. Nah, nu kaopat penentuan arah kiblat, sok dicek deui arah kiblat Masjid Al-Aman, bisa jadi rada nyerong, enak mah seueur dina HP oge. Nu kalima sekretariat masjid. Jadi sekretariat masjid teh tempat untuk menyimpan tadi bisi aya makalah ustad, sesa, absensi atau napi misalna seperangkat alat jenazah gitunya. Jadi atas aya tuh. Itu kanggo nyumput ustad. Nah, terus
petugas masjid. Nu tadinya petugas masjid teh bukan hanya ketua sekretaris bendahara. Mungkin bisa jadi ada petugas yang lain. Jika kieu Pak di Masjid Firdaus soon teh ruksak wae. Nah, eta resiko masjid sakola. Panangan teh sararae ti mulai panangan RA, MI, sanawiyah mualimin mun adan teh tebikeun ka leklok si mik teh da barudak hungkul. Ada seseorang yang pintar dalam menservis sound system elektronik dan tidak mau dibayar gitu. Nah, karena kita berkomunikasi bahasana teh cenah Pak Ustad peupeurihna beuteut teh samasihan cenah atuh naon nu aya di abdi hoyong janten kasayan ka masjid nah gitu. Nah, dari mana kita membangun itu melalui komunikasi. Nu karos ku abdi mah jadi DKM teh kudu mineng neureuy ciduh sorangan dina harti loba nyeri hate ku batur sabar aslina itu mulai dari kritikan mulai dari diomongkeun batur tos wareg abdi mah gitu. Nah ternyata di kemudian hari eta teh menjadi pelajaran. Jadi ayeuna urang diuji ke diwaler ku Allah 1 atau 2 tahun ke depan ternyata urang teh bade menghadapi masalah yang lebih besar. Jadi urang teh disiapkeun di tahun-tahun sebelumnya teh. Ternyata pembinaan ketika abdi janten bidang kemasjidan Al-Firdaus teh apa? Mulai kemarin harus jadi ketua haflah imtihan, leuwih berat deui nguruskeun sekitar 700 jelema dengan orang tuanya gitu. Piomongan leuwih gede deui. Nah, ternyata ku Allah teh dilatih, tah maneh teh deuk nyang hareupan ieu. Gitu. Nah, maka itu sudah menjadi ujian. Nah kemudian selain itu apa ukuran keberhasilan masjid? Nah ieu jantan barometer kanggo PDKM menjadi semangat kanggo urang sadayana. 1 bertambahnya jamaah masjid. Anu tadi ketika misalnya ada ujian ini dan itu tetaplah bertahan. PDKM dan para pengurus juga jamaah lamun bahasa pun guru mah gelas mau pakai truk jeung nu jauh pasti jeung nu deket maka ulah sampai ka menjauh bisi jadi domba anu dihakan ajag lantaran ajag moal kersa ngahakan domba anu ngahiji jeung babaturan pun tanya sanes urang cenah domba sanes jadi eta teh perumpamaan gitu maksudna mah nya gitu jadi jangan memisahkan diri. Yang kedua pengajian diikuti jamaah dengan tekun, terus berjalan di alamana. Semakin meningkatnya jumlah munfikin ya teh, anu berinfak. Kenapa yang berinfak semakin banyak? Berarti kepercayaan meningkat. Kumaha carana nu tadi laporan keuangan diantaranya. Terus ketika ada progres, ada bukti fisik dan lain sebagainya. Nu kaopat berjalannya pendidikan untuk anak dan remaja. Nah, kan kaderisasi, urang moal aya trust. Terus timbulnya berbagai inisiatif dan inovatif untuk melakukan kegiatan melalui apa ini ngobrol musyawarah kumaha mun dikitukeun kumaha mun dikieukeun gitu selalu komunikasi. Di antara jamaah masih hidup rukun dan saling tolong menolong ini juga sami komunikasi. Jadi Bapak Ibu lamun misalnya dianggap layet gitunya di jamaah-jamaah nu sanes eta teh tetep da lamun ngadangukeun mah picarioseun di unggal jamaah teh aya wae. Maka bagi kita harus bijaksana ieu teh cariosan anu kedah didugikeun deui atanapi urang teh keur dijadikeun balong ku batur teh. Ada yang disebut dengan luapan emosi. Itu ustad-ustad itu sering menerima curhatan dari para jamaah. Wah, ustad teu balik si anu mah wah sampai ka ngabudah bu si jamaah teh curhat. Nah, maka seorang ustad harus berpikir itu pantas tuh jangan ditepikeun deui atawa ieu teh jalma teh keur ngaluapkeun emosina gitu. Nah maka kayak dicari jalan tengah dikieukeun ya gitu. Lamun omongan si A katarima ku ustad sagemblengna dibikeun deui ka si B engke enjingna mawa bedog hiji ewang. Nah maka bijaksana kita bagaimana ini permasalahannya, bagaimana mengambil jalan tengahnya seperti itu.
Nah, kemudian pergaulan pemuda dan remaja terkontrol. Kegiatan-kegiatan kepemudaan tertata baik. Tadi karena kita perlu kader, perlu pelanjut Bapak Ibu. Terwujudnya rumah tangga sakinah terutama anggota jamaah. Tadi nu ka masjid teh henteu bapana hungkul jeung inungna. Teu bapana hungkul teu inungna hungkul jeung anakna, itu berarti masjid maju. Alhamdulillah cenah abi mah tara elat ka masjid ceuk si bapa teh. Ari si ibu tara cenah. Hari murang kali tara abdi hungkul. Nah, berarti harus ditingkatkan. Akreditasi masjid, ieu mah sami sareng nu tadinya tentang legalitas masjid. Ieu mah langkung karena kebutuhan ke depan kanggo menjaga aset masjid. Bapak Ibu dimuliakeun ku Allah, kasimpulan tina naon nu didugikeun intina segala ujian itu pasti datang dari Allah. Maka kuncinya adalah di komunikasi. Maka mudah-mudahan Bapak Ibu tiasa berkomunikasi lebih intens, berkomunikasi lebih hangat, membicarakan segala permasalahan. Insya Allah ku cara cigah kitu mah moal aya masalah anu teu tiasa dibereskeun gitu. Nah, eta panginten nu tiasa dirugikeun wilujeng berjuang pada KM sing kuat, sing bertahan dina kahadean, oge Bapak Ibu oge sami naon nu didugikeun neme ku PDKM teh harus dianggap sebagai sebuah evaluasi bersama. Maka kapayun simpuring berharap silahkan diadakan musyawarah. Jadi pengurus mendengar dulu, jangan dulu menetapkan apa-apa, mendengar dulu, menampung dulu. Sadayana sina nyarios, sadayana sok didugikeun naon anu peryogi di dangdosan, anu bade didugikeun, didengar dulu. Nah, setelah menampung kemudian kita bisa menimbang. Pandina surat keputusan ge mengingat, menimbang, memutuskan. Nah, mengingat ya pan dari apa yang didengar dan dilihat, baru menimbang, baru bisa memutuskan. Eta teh memang perlu naonnya, perlu waktu dan perlu kesabaran menjadi pribadi yang pandai untuk mendengar. Sampai ke aya seminar belajar mendengar yang baik. Jadi bukan menjadi pembicara yang baik, menjadi pendengar yang baik. Nah, maka kita mendengar dulu. Sami jamaah oge mendengar dulu dari pengurus mendengar dulu dari jamaah. Ketika sama-sama mendengar, oh iya permasalahan teh, maka bisa sama-sama memutuskan. Nah, itu mungkin diantaranya Bapak Ibu bertahan dina kasayan seueur picarioseun leuwih sae tibatan misahkeun diri kulantaran alim picarioseun. Itu bukan pilihan yang benar dan baik. Tetap bertahan, mudah-mudahan Allah maparin rahmat ka urang sadayana. Hatur nuhun oge hapunten tina samunaya kakirangan kalepatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.